Lain ayeuna ayeuna Bi hawa ari hareudang kieu nya. Ampun. Heueuh, mantap Bibi mah cicing di dieu yeuh. Ngeunah. Adem bae tangkal tah. Heeh, angin di dieu mah sepoi-sepoi nya. Nya. Nya nya Bi. Wah, boro-boro ngeunah hareudang kieu panas. Panas kumaha di? Urang mah sejuk nya Bi nya. Heueuh. Menit Boro-boro kieu. sejuk. Hareudang. Aneh sih eta mah. Oh, iya Bi. Pangaruh iya gejual maneh mah. Heeh, pantesan. Iya, iya teh tangkal bidara, si teh tangkal bidara teh iya teh paragi ngusir jin. Matak maneh mah moal betah di dieu nya Bi. Anjing, saruakeun jeung jin aing. Pan maneh mah buta kayas. Ai buta kayas masa bangsa jin eta teh. Si teh maneh mah moal betah di dieu matak ge. Tuh di itu tuh. Di WC ngiuhana. Kunaon teu ngahalangan kamera teh anjing. Ledok meureun. Ledok kumaha anyar ngumbah anjing HP na ge. Oh, nu nanya ieu mah. Naon teh? Kang sae acukna meser di mana eta? Iya. Anjir tah, kieu tah. Cek aing si Eros ieu mah urang kampung teh geuningan nya. Urang gunung ditu tuh. Urang Ciakar. Ieu mah. Urang Ciakar. Aing ge urang Ciakar, teu sarua meureun anjir. Kampungan. Nya. Bae lah. Tah, nakaranjang koneng di dinya tinggal klik. Nya, sok anu reueus jadi orang Sunda make Sunda Pride atuh. Ya. Sok, gaskeun. Yohan deui ah. Heuh, sok. Itu itu di WC ini mah. Oh, jung ka ditu. Mana sih? Oh. Da, mah cocok atuh jin mah anjir hanapun bidara. Maneh mah bodas ning Jai euy. Halus. Heueuh geuning Jai. Nya, Cerahnya. cerah asli euy. Meuli ah urang ah nu bodas ah. Nya tuh. Nah, barudak teh euy. ACS tah. Jul. Ajay. Nyumput, nyumput. Nyumput, nyumput, nyumput. Nyumput. Era rumput minangkano cek jelema meureunnan. Ni buni teh aya nyumput anjir. Parah anjir jelema rarempang. Keur naraon? Biasa. Nikmati sore hari. Ya. Baju no harudong. Non itu tulisannya teh? Sunda Pride. Sunda Pride. Duh. Tapi ieu nama tah ieu mah Sunda Power. Sunda Power dong. Beda geuning. Beda ieu mah sorangan. Halus euy. Hayang ieu urang ieu meuli. Lain saragam kieu siga grup Tagoni ti Ciawi tali aslina. Ya guys nya. Tapi aing hayang, da aing ge urang Sunda atuh. Meuli atuh. Di meni. Tuh. Keranjang kuning tuh. Mana, Bah? Eta. Keranjang kuning? Heeh, eta tah. Anu ieu? Eta di jurunya. Juru kenca? Nya eta juru kenca eta sok diklik. Iya leuh. Ara heueuh. Anjir. Ya. Horudong. Keranjang kuning tah nya. Keranjang kuning eta euy. Heeh atuh. Gampang nyo belanjana. Gagah. Sunda Pride nih bos. Seeng dong. Ya. Tah da karanjang koneng. Hayang baju nu jiga urang-urang kieu mah. Ya. Jack Crab. Nu ngarasa urang Sunda kudu reueus jadi orang Sunda. Nya, kudu boga bajuna Sunda Pride lamun teh Sunda Power. Wajib bener teh. Wajib. Wajib kudu kudu pisan. Mengakui orang Kudu Sunda. kacida. Kudu kacida. Ya, gaskeun. Gaskeun. Balanya. Lain Brad, ai topi kamu nih santai aya keneh. Topi iya. Heeh. Ah iya. Aya pat siki deui meureunnan. Kebenaran atuh. Saha nu butuheun? Netizen we meureunnan nu ngefans ka kamonesan. Oh, oh sok we. Heeh. Kan itu teh hayang ngeun topi, tapi hayang mah dipisah cenah euy. Lain mie ayam Jul. Lain bubur ayam sih teh. Pan ieu teh topi gambar ieu di kumaha dipisahkeun nyeplokeunna. Si ieu anjir. Hese. Cilepeung maneh beakeun ku sorangan teh anjir. Tah tuluy hiji deui. Itu mah yang topi jeung kaos nu hideung kamonesan nih kan. Yang sapaket heueuh. Tah geus we eta anjir parupa anjir nu hayang dipisah sagala hayamna. Geus eta ladangan mah aya keneh da kaosna oge. Nya. Nya. Tapi ketang euy. Naon? Riweuh anjir gejus ya. Topi jeung baju maketkeun kumaha anjir dihijikeun hayamna diadu meureun. Kan gambarna ge gambar bajuna ge aya hayaman. Please Brad, please. Rempag mah nu urang. Ulah pimilueun. Mani ulah anjir. Mani ulah we anjir urang rempag teh kali-kali atuh gejual sia teh. Rek rempag kabeh mah atuh saha nu balegna atuh. Poe naon ieu salah naon di ayeuna. Ieu ieu nu salah mah tah. Baju cek urang ge. Ngaruh dia. Ngaruh kacida minimal metal. Naon make baju gambar siga kitu deh. Ulah isuk mah ganti aing lah. Heeh. Ulah we anjir cileupung saeutik ye maneh. Atuh ari cileupung kabeh mah atuh sanu menerkeunana. Mang, bener dia cek buru aja cenah. Aya bakteri jahat jeung bakteri baik. Bener, bener Jai. Jadi bakteri baik teh eta teh aja ngalawan bakteri jahat. Dina awak urang anu menyebabkan urang jadi geringan, tak karena aya bakteri jahat di dinya na. Apa Yakult? Apa? Nah, Yakult salah sahijina eta minuman anu mengandung bakteri baik. Yakult yogurt matak halus diinum ku urang. Oh. Gitu. Bener cek guru aja. Berarti eta bakteri baik tadi nama bakteri jahatnya Mang. Dan meureun ararin sampai tadi dicarikan wae meureun ku mamahna. Terus ya meureun diasupkeun ka botol Yakult. Ngecaprak deui wae ieu budak anjir. Kumaha ngobrol jeung budak ieu aing mah. Henteu kitu atuh Jai. Henteu kitu konsepna Jai. Geuningan Ajai ge dicarekan ku mama unggal poe geuningan kakala lain jadi baik kala jadi cilepeung. Ah. Komo bakteri meureunannya. Aing mah teu ngarti jul ku maneh ieu. Kabehna nauh profilan maneh ieu. Kumaha dih? Ah, soream Brad ah. Soream kunaon? Heuh pan bare teh teh kusang pasangan foto profil eta teh. Ngan aya nu nga-DM ka urang. Eta bade diical mah sareng kandangna kedah sabaraha. Heuh da meureun aing lasun anggora meureun. Lasun anggora cenah. Aya nu nawar eta? Heueuh. Ya, padahal cek aing masih teh aya nu minat masih teh mending daek maneh ba. Sabaraha dinawarna? 17.5 jeung entog 2. Lumayan mah bahasa teh. Meureun aing bisa ngarica-rica entog nya jeung biewah aja jeung si Kajai. Daek mending ge nya. Anjing. Nu nawar jeung kandangna. Cenah padahal mah kandangna sih.